Bismillahirrahmanirrahim. Para ibu, dua para bapak, hormateun simkuring kalayan mudah-mudahan urang sadayana dimulyakeun ku Allah. Wasilah urang ngariung di ieu tempat. Sok sanaos hujan mudah-mudahan janten hujan rahmat. Janten wasilah urang sadayana kenging rahmat ridho magfirah sareng surga na Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dina makalah nomor ka-27 aya kasauran ieu para ibu sadayana. Man aroda ayyakuna lahu badanun sadurun sahajalmi anu ngamaksad atanapi anu gaduh kahoyong. Ibu-ibu ari urang gaduh kahoyong teh gagaraduhan maksad teh sadayana salagi urang hirup pasti ngagaduhan kahoyong sareng maksad. Leres teh? Naon wae anu dipikahoyong ku urang rata-ratana? Hoyong beunghar, hoyong loba duit nya. Hayang awak sehat, hayang salaki cageung, hayang budak soleh solehan nya. Hayang mobil seueur, rumah bertingkat, emas berkorak, orang uang berlipat, punya istri 4. Ah, geus. Eta kahayang urang biasana leres teh? Tasa jalmi anu gaduh kahoyong, gaduh maksad, mempunyai keinginan, tapi mempunyai keinginan nate ieu mah lahu badanun sobirun. Hoyong boga badan dipaparin kasobaran. Jantan bu, urang jalmi hirup di alam dunia, muale pasti na musibah. Leres teh? Wios. Urang dipaparin musibah ku Allah, ciri urang diaku ku Allah. Da jalmi anu teu diaku ku Allah mah tara diuji. Diantepkeun ku Allah geus geus eta mah pinarakeun ieu. Seperti Firaun kan, teu pernah gering-gering acan geus we eta mah antep tong diuji lah. Senang we hirupna ke salat ibadah ge. Ngandandakeun picilah kaeun. Tapi jalmi anu mukmin pihadeun diuji ku Allah. Sabab rek naik kelas. Leres teh? Kelas hiji hayang naik ka kelas 2 teh kedah aya naonna? Ujian. Leres teh? Urang dipaparin ujian ku Allah, wios tarimakeun, ngan nyuhunkeun ka Allah, ya Allah, abdi nanti dipaparin ujian ku Allah, tapi abdi nyuhunkeun ka Gusti hoyong dipaparin sobarna. Paham teu? Teu bae da salagi hirup mah moal pastina naon? Ujian. Lamun mung diuji geus maot ayeuna sok innalillahi. Hartos teh. Mata ketika kena ka urang ujian urusan dunia atau urusan akhirat, Gusti abdi nampi kan abdi nyuhunkeun sobarna. Da geuning lamun abdi teu diuji mah moal meunang ganjaran. Tah kitu. Hartos teh. Sajalmi anu ngamaksud hoyong badana sobar. Das berat sobar teh nya. Sobar teh buahna manis. Sobar membuat kita bahagia. Lalu kapan bahagianya? Nya sobar saja. Leres teh? Berat bu sobar teh. Urang gampang ngucapkeunana hese praktekna. Leres teh? Walisanun dakirun. Kadua, sahajalmi anu nikah hoyong dipaparin lisan tukang dikir ka Allah. Hoyong bu urang dipaparin lisan tukang dikir ka Allah. Jelas hoyong. Basuh lisan urang teh dipake eling ka Allah. Mata kina ketika waktu Rasul Isra Mi'raj, Rasul ningali jalmi apung-apungan dina alasna Allah. Cek Rasul teh malaikat Jibril, eta teh pantar jalmi model kumaha kakalayangan dina arasna Allah.
naha rasul, naha nabi, naha malaikat, cek malaikat Jibril, eta jalmi teh sanes pangkat rasul, sanes pangkat malaikat, sanes pangkat nabi, tapi jalmi biasa ngan keur hirup di alam dunia na lisana baseuh dipake dikir ka Allah, nu akhirna ku Allah ditempatkeun dina arasna Allah, di tempat anu pangluhur-luhurna, di tempat anu pangmulya-mulyana. Tina akibat syariat lisana loba baseuh dipake dikir ka Gusti. Tak lisan urang teh cing loba eling we ka Gusti. Allah subhanallah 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 alhamdulillah alhamdulillah Allahu akbar Allahu akbar. Itu. Tanapi ku ngaos Al-Qur'an. Katilu wa qalbun khasyi'un. Sahajalmi anu nikah hoyong dipaparinan hati anu khusyuk. Ibu patokan khusyuk teh kumaha Bu? Patokan khusyuk teh minimal kieu ye. Ngarasakeun bahwa urang teh lamun keur salat bahwa urang teh keur menghadap kajak-kadat anu nyiptakeun ngahirupkeun karizkian urang. Atanapi minimal urang ngaregepkeun bacaan salat anu keur dibaca urang. Itu geus disebut rekan khusyuk cenah Bu. Kartos teh da beratnya khusyuk mah nya. Heuh urang teh ayeuna ngaji diuk di tempat, calik di tempat, lisan ayeuna jempling, geuleuy soca ningalikeun, badan cicing, hate makan ka ditu ka dieu. Nya. Aduh hujan ieu, kumaha kebalik. Eta teh urang teh keur ngaji ayeuna teh, tapi sok aya teh khusyuk nya. Jadi mikir, wah kebalik hujan ya. Tuluy can popoean kumaha di jahitan teh nya ku salaki. Aduh tadi tekosan gelak. Ieu kan nya. Oke aduh kumaha hujan sieun sawah tanah di balong banjir lauk kumaha parai. Sok aya kitu lain urang. Padahal ieu teh urang teh keur ngaji nya. Hobo keur salat mah sok daratang eta teh nya. Allahu Akbar. Pas Allahu Akbar teh geus daratang teh nya. Naon-naon anu bakal nu eukeur nu geus nu bakal teh nya. Kejadian teh nu kaing sagala kaingat. Mata urang ayeuna ge keur ngaji, minimal urang teh keur ngaji gitu. Nyeun kahusuan teh kitu we. Gusti abdi keur ngaji. Gusti abdi dipaparin kanikmatan ku Gusti calik keur ngaji, cing jadi amal ibadah niukna calikna abdi ngupingkeun ngaosna, cing jadi wasilah we ieu ngaos teh lebet ka surgana Gusti. Wanu surga nu ayeuna buang ngaji nu ayeuna nu matak ngasupkeun ka urang ka surga teh kitu. Da asup ka surga teh para imam Gojali ge Bu, asup ka surga teh lain ku pada seuri ibadahna, ku pada nulungan laleur Bu. Kitu. Ya antep laleur minum kana mangsina gitu. Nya ah ka laleur asup ka surga ku kitu ge. Ibu ieu ge atuh keur ngaji ayeuna aya laleur capluk. Tong alus sebulah dicapluk, tong dipaehan bahkan antepeun laleur keur menikmati keur halibar atawa reungit keur menikmati getih kitu. Artos teh urang ayeuna keur menikmati cai hujan Gusti, ya cai hujan setiap tetesan cai hujan dina posisi urang ayeuna ngaji, mudah-mudahan setiap tetesan cai hujan mang mentakeun hampura ka Allah da abdi keur ngaji dina posisi ayeuna. Komon di luar maka ceretan punya. Heeh, keur aya wayahna we. Agitu. Itu kartos teh tak cing jadi wasilah we. Setiap tetesan cai hujan, da ieu cai hujan teh bunya rarios Bu. Nyararios. Nya lamun kurang ka kuping. Ceuk cai hujan teh Gusti, jalmi anu ngaraji ayeuna, riksa badana, riksa kasehatanana, hampura dosana kitu. Kartos teh. Matak Bu lamun urang hayang minum anu yakin halal. Nya, maka kaluar ayeuna tanpa melalui kenteng tangah minum. Tah eta teh cai hujan teh cai anu yakin halal. Kartos teh. Tang halal patak para wali mah minumna teh cai hujan. Jadi lamun aya hujan karena minum. Kartos teh. Kahiji naon cenah tadi teh Bu? Sajalmi anu hoyong dipaparin badan sobar. Naon cenah? Hiji hoyong dipaparin badan sobar.
Kadua hoyong dipaparin lisan tukang eling zikir ka Gusti Allah. Katilu hoyong dipaparin mana khusu. Maka walaranana fa'alaihi bikas rotil istighfar. Maka mistiknya erken maca istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Beri kurang tadi bayang ke Gusti dosa naon abdi teh. Gitu kan? Mata asae sese teuing boga ka hoyong teh. Gitu kan? Astagfirullahaladzim Gusti. Asa teu ayu teh lamun tukang dagang. Astagfirullahaladzim asa terjadi-jadi malah kepelakan teh sananya. Kalau udah melakukan terpelakan di tempat batu di sana. Astagfirullahaladzim. Aduh Gusti. Budaknya bangor-bangor teh gitu. Jadi setiap istighfar teh dosa orang teh sebut butuh nanaon. Astagfirullahaladzim Gusti. Kunaon. Salah kieu teh teh mere duit paena. Astagfirullahaladzim Gusti. Asa hese-hese teh boga kahayaan. Osok itu tarabu jam 3 jam 2 peting. Tau berkerek jam segitu teh. Cobaan gerasok buk itu dan ngunah mu nikmat. Minimal orang eling ka Allah mah langsung hese lah. Minimal eling kana dosa weh. Sekulah di unuh gak kolot ka urus. Padahal kolot orang bahulah ngurus ka urang. Lamun anu kolot ayak ini. Setelah adik pun kolot nges maut, orang tecan bisa dengan kehadiran sodak ojariah ganjaran ayam ditepikin ke kolot orang. Gitu bu, cokon jika suksesan mah. Tong eren nigawe kehadiran jang kolot, walaupun kolot nges maut. Komo ayak ini gitu. Astagfirullahaladzim Gusti, ambil tidak umpah poe teo sok ngaji. Lamun ayah reboan sok ngaji, lamun ayah sarasaan sok ngaji, lamun ayah ahadan sok ngaji. Lamun ayah naon deh, jumatan sok ngaji. Tapi aneh HTT kotor we Gusti astagfirullahaladzim kitu we bu kok jam 3 jam 2 maca istighfar na teh insyaallah bu tenang isuk teh nya sabab ciri bakal dibere tenang na teh ciri dosa urang nu sakitu numpukna dihampura sabab urang jam sakitu istighfar memang ari istighfar mah jam sabar-sabar ge teu naon alus bahkan ngadet ik nya ngan aya bentana bu lamun jam 2 jam 3 jam 1 jam penting lah. Soke lo raoskeun lah. Cobiannya matak Allah ngumpulkeun penting teh kitu. Matak Allah maretah ka urang sahur teh kitu waktu puasa teh aya keistimewaan saatul ijabah. Jadi ari di Mekah mah saatul ijabah teh seueur di Multajam, di Payun Ka'bah, di Payun Raudhah. Waktu nenggor wah seueur tempat ijabah teh. Tah di urang mah di Indonesia waktu ijabah teh dina waktu sahur, saatos asar, saatos subuh. Atau nabi antara adan jeung komat. Misalnya ngeus adan batur teh, tatinya orang ngadoa. Ya Allah, adoa naon we? Nya, tuli komat antara adan jeung komat teh. Satu ijabahna teh. Hartos teu? Jadi aya di urang mah tempat waktu ijabah, aya di Mekah mah aya tempatna ijabah gitu. Hartos teu? Nah, gitu. Cing loba istighfar cenah Bu. Jadi hoyong badan. Sobar. Hoyong lisan tukang dikir ka Gusti Allah, hoyong dipaparin hate khusu seueurkeun maca kasaha lainan seukur ka urang geus puguh diri urang dosa urang mah kudu dikumaha diistighfaran leres teu puguh eta mah da urang loba dosa lainan seukur ka urang lil mukminin wal mukminat wal muslimin wal muslimat matak dituliskeun ketika wiridan astagfirullahaladzim li hiji pikeun urang wali walidaya pikeun inung bapa urang wali jami'il muslimin wal muslimat pikeun sakabe muslimin muslimat jadi status anu Islam kurang dipamentakeun hampura urang panglobana ganjaran bu jadi lamun urang ngadoakeun ka batur tong rugi tong asa rugi bu. Contoh, urang panjang jeung jelema, cing panjang umurnya, cing sehat, cing jembar milik rezeki. Tak urang teh geus meunang panjang umur, geus meunang sehat, geus meunang milik rezeki gitu.
Hartos teu? Batul mah karek didoakeun ku urang, tapi ku lantaran urang ngadoakeun ka batul, urang paheulana. Mata ngadoakeun ka batul tong koretmu. Peupeureuhan duit karorea. Ya. Ngadoakeun ka batul ah koret. Mata setiap pagi jeung tukang dagang, "Mam dagang naon?" Itu nya. Dagang dia misalnya basreng, suan terik meli, heh didoakan mang abi mau meli atau bukan duit, sok cing payu. Eh tadi urang geus menang barokah doa. Kartos tuh. Datang nu kering, cing sehat. Itu kan, datang anu tukang keur macul, ngeci hasil tanina, dagang cing payu dagangna. Gitu we, jadi tong korek ngadoakan saha. Batur, maka urang pangheulana kabagian. Sebelum batur ini urang heulang kete. Hartos teh, urang mah kadang sok asa rugi geus ngadoakeun batu teh hayang teh didoakeun we. Kitu. Tak asing kuring mah. Kitu nya pasti setiap geus wiridan, geus salat, lamun tos maghrib intina mah khususna maca istighfar wanita muslimin wal muslimat wal mukminin wal mukminat. Mata ketika ngadoa teh kieu. Ya Allah, hampura dosa abdi, hampura dosa ibu rama abdi, hampura dosa dulur-dulur abdi, tetangga abdi, baraya abdi, sakabeh muslimin wa muslimat di masjid di kaum madin. Itu tongkorek ngadoakeun batur. Hartos teh. Bahkan man istaghfaro lil mukminin wal muslimat kataballahu lahu bikulli mukminatin wa mukminatin hasanah. Oh. Jadi lamun urang ngadoakeun ka jama muslim muslimat, maka dituliskan setiap muslim jeung muslimat per orang nate hiji kahadean. Ari muslim ibu seueur teu? Pangseueurna bahkan di Indonesia mayoritas teh umat Islam. Setiap hiji mukmin muslim eta urang meunang kahadean. Jadi saudara mah Bu, jalan ka surga teh teu hese. Mun urangna istiqomah dina parentah Allah mah gitu. Teu hese. Gitu. Ku ngadoakeun batur oge urang teh geus kahadean tuluy. Setiap hiji jalma hiji kahadean, ari ayeuna muslimin salam dunia sakumaha? Wah, miliaran jutaannya. Mata bijaksana na wali nyeun wiridan hebatnya. Dina tosna maghrib, sagoro adimli wali-wali da ya wali ashabil hukukil wajibati alayya wali masyayikhina wali ikhwanina wali ikhwatina wali jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal nu hirup nu paeh oge nya disebut. Leres teu? Eta teh hebatna wali mun ngadamel dipikir wiridan tos maghrib teh baraca mata kurang minimal tos mati. Nya, hartos teu? Bahkan para ibu sadayana, sajalmi anu maca istighfar ka jalma mukmin jeung mukminat setiap poe 27 balikan. Jadi 27 mah poe lah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Atau napi panjangan tadi, astagfirullahaladzim liwali walidaya wali ashabin. 27 kali setiap hari. Eta mah rek dikumahawe, rek disakalikeun. Atau napi rek dicicil, gak usah nyicil yang namanya. Yang mobil motor ke dicicil lah. Sana cicil teh kumah, setiap geus salat di sana. Lamun 5 waktu berarti 27 bagi 5 sawara hewang. 5 sarang genap-genap di sana setiap geus salat teh kadang anu 5, kadang anu genap. Sok bahasa halitnya dituntut mah dicicil mah. Satrulatin diwali walidaya wali usabin kutil wajibat yang alaya wali masyayikhina wali ikhwanina wali ikhwadina wali jami'i muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat wa atubu ilaihi astagfirullahaladzim. Ada paus punya paus kan sok berat ya katanya mending kena ngomongin baturnya daripada istighfar insyaallah. Maka pikeun jalma anu mukmin pamegat atanapi mukmin istri maca istighfar setiap dinten 27 kali maka yustajabulahum wa yurzuqu bihum ahlul ardi. Maka doana bakal tereh cenah dijabahna. Tuluy bakal dirizkian sakumaha rizki ahli bumi. Itu. Heuh meureun urang can dijabah doa teh ku Allah. Loba kene dosa ya. Jarang istighfarna gitu. Hartos teh. Tak cing rumah sawe
Ini orang boga kahayang cancung konte da urangna loba naon? Dosa. Rata-rata kahayang urang naon cing Bu? Heuh, da moal jaun. Gambar Soekarno kahayang urang nya. Leres teu? Eta Candi Jabal eta nepe yang sehat gitu kan? Leres teu? Eta teh gara-gara tina akibat urangna loba keneh naon? Suunkeun we ka Allah hayang naon-naon ge. Omo lamun urang boga kahayang jeung kahadean da Allah tu bakal ngabulak-balik hatenya ibunya. Sakumaha kerasna jelema doakeun ku urang. Cing saleh hatena gitu. Contoh Bu, Sayidina Umar. Sayidina Umar teh bakal keuheuh teu resep ka Rasul, bahkan rek dibunuh Rasul teh. Ku Allah dibalikeun hatena didoakeun ku Rasul. Jadi tadina teresep ka Rasul, jadi leuwih cinta ka Rasul. Pokona mah aya wani-wani ka Rasul, dikade ku Sayidina Umar mah langsung Bu. Wani ngaganggu Rasul dikade ku Sayidina Umar. Tadina teh rek ngade ka Rasul, ngewa ka Rasul, jadi cinta gampang Allah ngabalikeun hate jelema Rasul. Dina resep jadi ngewa, dina reo ngewa bisa jadi naon? Nah, mata ketika aya jelema anu teresepun ngewon benci kaura tong didoakan gue doakan gue cing soleh hatena supaya resepun ya harus te. Supaya jamaah tete kadang nu tadi nangewa jadi lu ngabela harus te. Nah gitu mantap nah doa ama orang cing hadewe walaupun orang tersakiti lah ibu asok tersakiti tara oh juga film yang kesiar teh hari gininya kumenangis we ya harus te. Tak lamun hayang awewe gelis bari sobaran bager nyaya film Indonesia bintang film rata-rata kan gelis bager sobaran tuloy salakina teh galak-galak selingkuhnya keteh sadar-sadar teh pas na mobil nabrak tangkal kaweni gening biasanya tangkal kaweni eta deh tuloy kak ditulungan keteh nya ditulungan teh ku mesti pangi 3 tahun ku mantan pamajikana. Da bageur teh bari geus beungar mantan pamajikan teh ayeuna tobat sadar kitu nya. Aya nu hirup, aya nu geuri, aya nu maot kitu. Aya nu ngahiji deui nya. Nu jahat mah nu mana? Nu selingkuhanna mah tabrakan tapi langsung maot. Ieu ngahiji deui jeung salakina. Ieu mah selingan we ibu mah teu tuduh. Ya banyak. Bae selingan we lah. Da hajur sim kuring mah keur serius hayu nya. Hareuh geu nya hayu. Ngomongkan filmnya apa gitu. Meh keur hujan bisi tunduh urang nya. Ya. Eta emang iklan eta mah iklan lah. Hartos teh para ibu sadayana. Ah gitu lah. Hampurannya bisi salah nyeritakeun sim kuring. Ustaz cenah salain kitu tadi nonton mah. Heuh nonton tadi ibu mah abdi mah nu kamari. Bisa itu kan nonton, ayo tuh nonton Indosiar ini Bu. Ah pasti tuh nonton ngumpul ini. Ayo nutara katanya. Kan lamun anutara sok nanyakeun, kumaha tadi Indosiar. Nah gitu para ibu sadayana. Bahkan para ibu sadayana asrun tamna'u asrun. Ayo amalkan urangnya ibu sehari-hari lah. Khusus ke kolot urang ayo nang amalkan. 10 perkara nyegah 10 perkara. 10 nyegah 10 imah sehari-hari bu amalkan bu. Cara solusi urang dibere badan sobar, lisan tukang dikir, hati husu gitu kan. Tului sakala rupi pamaksa dan kawaya urang dijabah. Hartos teu. Nah kan hirup lamun geus kitu nya minimal eta we. Hate sobar, dikir lisan tukang dikir. Naon deui? Hate husu, sagala rupi maksud urang dijabah, tuh ya butuh aya gitu kan. Geus we amalkeun ieu di antawisna nu 10. Hiji suratul Fatihah tamna'u ghadab rabbi. Hiji baca surat Fatihah sabab matak nyegah kana bebendu Allah. Urang osok maca Fatihah tara? Osok pisan dina waktu salat. Bahkan dina luar sholat baca bu Fatihah we. Matak tadi adoro Al-Fatihah. Hartos teu baca Fatihah. Sabarawang sulan bebas yang penting unggal poe ulah kurang dina maca Fatihah teh dina 5 10 20
pokok nama salianti dina waktu salat. Ayo waktu salat mas bukunya maca Fatihah. Dina luar waktu salat minimal maca Fatihah bilangan anu ganjil. 1, 3, 5, 7, 8, 11. Hartos teh. Mata kurang alagan ngaji mahnya. Tadi kan bareng Al-Fatihah, bareng maca Fatihah gitu kan? Nah eta. Eta teh mata nyegah cenah bebendu Allah. Allah moal bendu ka jama anu rajin maca surat Al-Fatihah. Nu 7 ayat. Ya, nu 7 ayat baca. Sepuluh dina waktu salat mah. Wa suratu Yasin tamna'u asal kiamah. Maca surat Yasin. Kedua, baca dawamkeun surat Yasin malam Jumat. Itunya, malam Jumat baca surat Yasin. Bahkan sekuni kamari meser kitab tafsir Yasin, khusus tafsir Yasin, khusus nerangkeun Yasin. Ya. Mudah-mudahan we dibaca di mutalaah ternyata Bu isina surat Yasin nya tafsirna Yasin itu wah kayak orang aji nya suatu saat ayeuna kan can beres ya geunya kandel keneh ya geus. Jadi Bu eta mah digali Quran nya digali Quran bahwa kabeh solusi teh aya di dinya simkuring ge na memutolahan ku simkuring teh barapaingan atuh para wali malam Jumat urang kudu ngalobakeun maca Yasin. Rata-rata Yasinnya punya. Jadi osok aya Yasinan tara aya nu tara geuning nya. Aya nu osok nya maksudna nya maca Yasin walaupun masing-masing wana maca Yasin malam Jumat gitu kan. Di simkuring mah di ditu di Cianjur di Sumedang nya di simkuring teh di Cianjur apa di Sumedang. Ya. Ima teh asli lahir di mana? Di Cianjur lahir gitu. Mungkin di Sumedang. Jadi setiap malam Jumat teh maca Yasin. Gitu. Ternyata rahasiana eta wah ajib luar biasa. Kayak kapan-kapan kita ngaji surat naon? Yasin. Jadi setiap anu dibaca kurang teh Yasin teh oh geuning iya Ustaz mana-mana. Oh geuning maca Yasin teh iya artinya. Jadi ketika maca Quran teh naos kan ai terang naonna mah harti maksudna jeung ceritana mah gitu kan. Terus teh tak ngeureuyeuh we enak urang tamatkeun heula we ieu ge can tamatnya. Ieu ge poho ribut tadi ge mun diobrolkeun teh. Heukeun bae. Terus surat Yasin mata nyegah karena dahaga di antawisna imah ieu mah di antawisna. Dahaga di yaumul qiyamah. Bu, ari urang rasa haus di dunia capek jeung ripuh teu. Di dunia eta teh Bu rasa haus dahaga lapar di dunia capek. Ieu mah di yaumul qiyamah Bu. Naudzubillah himit. Dari bahkan aya nu ngabuktikeun Bu siksa kubur. Jadi mikrofon ya mikrofon ditenang di tengah-tengah kuburan di suara kan suara siksa kuburnya bisa ka kuping Bu. Emang kali-kali cobaan Bu nya. Aya Bu anu pernah nyobaan kitu Bu. Simkuring ge direncangan nyaan dicobaan aya suara rata-rata nu suara teh adi ka kuping teh suara awewe Bu. Berarti nu loba disiksa teh awewe da loba makhluk alam dunia teh awewe Bu. Ke bahkan di yaumul qiyamah mah 50 berbanding 1. Ya deket-deket ka kiamah mah gitu Bu. Jadi awewe 50 pamegat 1 berbanding teh berarti seueur keneh istri. Itunya karunya istri bisa aya teu kabagian buru-buru aya mah yang ada lagi kawin. Nah gitu. Jadi maca surat Yasin teh mata nyegah kana naon? Dahaga haus rasa haus yaumul qiyamah. Tuluy maca surat Ad-Dukhan. Terang Ibu surat Ad-Dukhan. Ya, eta teh mata nyegah kana pakeu awal kiamah. Jadi pake kan di yaumul qiyamah teh urang pakeu Bu. Pakeuh di dunia masih kene aya tata lekeuman lah urang sana keriuh gitu nya tetap aya nu pancepengan pamuntangan gitu kan minta pitulung ka saha tapi kalau di akhirat moal Bu moal aya nulungan hese iwati salat Ad-Dukhan ta solusina riuh urang teh na urang teh ka surga ka neraka ka mana neangan syafaat bingung tah solusina maca surat Ad-Dukhan. Teras
Wasuratul Waqiah tamnaul faqra. Maca surat Al-Waqiah matak nyegah kana fakir. Matak hayang tenang teu sieun teu boga duit jembar milik rizki, maca surat Waqiah mun nya sapoe sakali atawa nepi setiap geus salat. Matak ahli Waqiah mah bu tara kurang duit lah, tara kurang biaya materi gitu. Sok baca Waqiah bu. Nage urang tafsir, nage urang baca. Naon aya naon dina surat Al-Waqiah? Aya naon dina surat Ad-Dukhan? Pangnageuning padilahna matak nyegah kana kapakiran. Matak urang cobaan we kieu bu idawa qatil waqiah laisa li waqtiha katiba khafiratur apa ing daru jatul anur raja wa basati jibalu basa pakara sahabamu basa wa kuntum azwajan salasa wasabul maimanati masabul maimana wasabul mashamati masabul mashama wasabiquna sabiqun. Baca eta surat Al-Waqiah yukeun kana cai nya uli awurkeun kana naon kana sangu anu teu jadi naon kana beas nya kana jikom atawa napi nya pokona mah atawa napi kana sayur kana pideut cai ngalam sayur saumah bu yeuh nya surat Al-Waqiah matak lamun leuwih alus mah kieu bu simkuring mah lamun malam Jumat osok nanean cai hujan. Tapi ulang melalui kenteng heula ulah tawa tatangkalan. Jadi langsung di luhur. Jadi tanean cai hujan. Ya, geus tanean cai hujan. Cenah bacakeun Fatihah Waqiah naon? Eukeun. Insyaallah buk barang barokah gitu. Tekedah, tong ditaheun. Cai hujan mah datos bersih. Moal moal jadi panyawat moal. Jadi langsung. Naneanana teh jadi ulah melalui kenteng heula. Jadi langsung tilang ti luhur lah gitu. Camean eta alhamdulillah imah tadus minimatnya bu. Aya nu teu damang harita teh. Kabeneran kurang simkuring boga teh hujan apa kulkas teh gitu. Jadi sok dikena kulkaskeun. Ah cen teh. Aya ustad cenah abdi cenah itu cenah pun lanjut teu damang jeung urang kali da anu usum geuning geuning nya. Abdi mah kabeneran boga teh hujan gitu stok. Ya we cenah Al-Fatihah. Ya sedih eutkeun nya di jabah bae alhamdulillah. Cager. Terus kamen nelpon di ustaz cenah aya di nu teu damang. Ah cenah jadi nuluy. Cek hujanna can aya. Minta yakin bu aya cek hujan mah cek paribahasana ieu mah. Teu didoaan ge sarua jeung cek jam-jam. Da yakin halalna gitu cek tadi ge. Komo lamun sebelum diminumnya bacakan Fatihah gitu. Kartos teu. Sok ibu cing yakin urang mah cobaan da. Da sebenerna mah bu. Ya. Lamun yakinna urang ka Allah mah boga panyakit gering teh teu meus-meus ka klinik, ka puskesmas, datang ka dokter. Da kolot baheula mah geuning, raheut, beuh, babadotan cageur we. Dijageur batu dipakanya nu budak teh. Cium atawa diletak. Cager weh, udah yakin gitu. Kolot baheula mah nya, terus tuh ibu bawa budak baheula gitu nya. Kolot ayeuna weh. Gitu udah yakin bu, yakin. Ternyata ditapakulan kusimkuring. Kunaon kolot baheula geuning ku babadotan. Ubat eta napi ku jajahayan eta napi koneng. Naon nya, tipes na ninyu koneng. Eukeun cager, udah yakin bu. Jadi kuncina yakin heula urang na gitu. Omo nunggus pukul cai hujan jeung cai kalapa. Tadi kalapana kalapa anu urang geuning nu baturnya. Eta yakin cai halal bu. Kartos teu. Urang boga kalapa, tah cai kalapa eta mah ah sehat. Kartos teu. Lamun surat Waqiah. Wa suratul muluk, surat Al-Muluk matak nyegah kana siksa kubur. Ah, bacakeun surat Al-Muluk. Tabarakalladzi biadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Baca bu surat Al-Muluk. Sudah mudah-mudahan waktu orang siksa kubur diringan atau orang dijauhkan tidak siksa kubur. Maka lamun orang jarak ke kuburan bacakan Yasin, bacakan surat Al-Muluk. Artos dah, ayam diringankan siksaan kolot kurang. Dah,
Bu, kolot-kolot orang. Ibu Arya Didil sepuna terus ngarantunkan. Sebenarnya, sepuh-sepuh orang terus ngarantunkan teh bu. Hayang doa. Ini tuh percaya sope WA enak atau teleponnya. Hayang didoakan ke orang hirup bu. Tuh ayah hayang naon. Cih, Pak Ustad. Dina kitab, ayah kitab, salah sawios kitab, tasawuf. Ari anu geus maraot. Oh, sok tarang ngadoakeun ka urang. Oh, sok bu. Lah bu urang naon sok ngadoakeun ka rancena? Nah, doana teh kieu nu geus maraot teh bu. Turunan abdi cing Alakur cing Dudur cing Baleunghar rezekina cing digar. Kali itu sami we. Matak lamun urang bager ka nu geus maraot ya sok bager ka urang sok ke tanya bu. Ahli jarah lah. Ya, ahli jarah, Bu. Jarah itu kali terutama jarah kesepuh. Da tara kurang duitna teh, Bu. Istilahna gitu ceuk kasarna lah. Ya, hirupna sok tenang deh. Sabab selalu kungku hadirna ka kuburan ieu kan geus mengingat mati gitu kan. Urang geus ka maot ka di kubur gitu kan. Gitu kan? Ku kiduna ge. Kamu bari dibareng ka doa. Matak lamun urang ngalewat kuburan, tadi si Nikolin di jalan dia melewat kuburan maca Fatihah Al-Ikhlas sok sanajan bari leumpang nya hartos teh cukup pe maca Fatihah Al-Ikhlas da apa-apa teuing mah tawa ayat kursi naon nu bisa tapi cukup kieu Gusti anu dikubur di deye cing dijauhkeun tina siksa cing ditempatkeun dina radha neuria di jana di ampura dosa geus cukup kitu ge hartos teh cek ahli kubur teh maneh leumpang di dunia. Nuhun, terus ngadoakeun. Didoakeun ku kami ge maneh teh. Cing bahagia, cing babang ngadoakeun mun maneh ge maot. Gitu kan? Cek ahli kubur kitu. Hartos teh. Tak tengkorep cek tadi ge ngadoakeun batunya. Bacakeun surat Al-Muluk. Wa suratul Kautsar tamnau sosial kosama kosama. Surat Al-Kautsar. Nananya, surat Al-Kautsar teh Bu. Inna ataina kal pasoi robi kawa inna shan ya kawal surat al kausar ma bu surat anu teu aya huruf niman terus teh sokai buktikan buka ayah ayah arab pintu daya ya tas surat al kausar ma cenah mata nyegah karena boga musuh jadi mau boga musuh namun maca surat al sabaraha pak ustad bacana telangkung. Sekali, dua kali, tilu kali, tidak naon. Pokoknya membaca. Matak solusinya aku mah supaya orang maca. Ketika sholat. Kamu sholat pondok maunya favorit namanya. Metere beres. Inna atau inna kal? Tidak usah. Wasolli rabbika wa nahri inna syaniyaka wa labdar. Kalau mau buka musuh. Dari bubu buka musuh teh. Dan tehayang sih kuningan buka musuh. Sok sana jangan seorang. Ya asahudin alam dunia teh. Mungkin elo badulur bawa baturan, elo badulur makan usum hujan kia, oh bukan badulur ya di dia, asup kai mana, nyuhana lah gitu kan, bawa badulur dia, aduh sini ah, canda ya, candahar, bisa minta dahar, bawa badulur dia, aduh iya tuh boga iya tuh ya, bisa minta atau ini gitu kan, lu nanya, harus tuh, beda aja bukan musuh, ada kadir, ayah setan, jalan kadir, ternyata setan kayak gue kadir, panggil deh, ah iya. Hurin alam dunia teh. Padahal malah dah alam dunia teh. Tak saja musuhna hiji. Tak tong hayang buku gak musuh banyak. Terutama jeng dulu dan biasa nu takut teh jeng dulurnya. Dan tama aya kisah ti luhurna eta teh sularus nama. Qabil Habil ini kan adi lanceuk kata teh para sea, para but awewe nya. Nya leres teh. Tuluy kisah Nabi Yusuf nya. Kisah Nabi Yusuf kan Nabi Yusuf disirikan ku dulur-dulurna dia eta teh. Heuh mata kade jeng dulur mah aya wasiat ti guru-guru oge cing akur jeung dulur. Nah biasana urang teh kadang akrab kene ka batur daripada ka saha. Ka dulur aya ka dulur teu akurnya. Kan emang aya cerita ti dituna. Ngan berlain berarti dituturkeun goreng nama. Kulantaran geus aya cerita ti dituna, oh berarti urang teh ulah kitu gitu. Cenah aya wae usar pas ya nya perbaiki carana kumaha? Cing loba ngariung ulah atah anyang jeung dulur mah. Nya. Sok jeung dulur loba ngariung teu atah anyang sok sanajan hate para sia pangudeg hate mah pasia tapi urang ngariung wae ceuk batu teh resep keluarga itu mah alakur jeung dulurna padahal hate mah
Harus tuh. Nah minimal dohir gitu. Ngarariu, lobang ariu. Matak di ditu sim kuring jeung keluarga teh bu saminggu sakali osok ruan riung. Pokona mah anak turunan incu aki nini malemah akeneh aya demi kakeun uyut bau saminggu sakali teh ngariung we. Tapi gantian imahna. Misalna imah imah ayeuna imah dulur panggedena. Imah engke kadua, dulur kadua. Kitu. Jadi setiap saya usaha itu kesumpingan di mana kuku dulur biasa kumacara susu buna marawa sia boga kue sia boga ranginang sia boga sanguna sia boga rencangna kena dahar malam ngariung gitu ku ngariung we gitu ibu ka aya nu kitu di dieu teh sesanya cobian geus sok buk gitu. Sana orang dulur lancet ati uyut bau anak-anak teh sok orang ngariung saminggu sakali tapi beda-beda imah lamun anu dareukeut kumaha nu aranggang nya nu aranggang misalna sabulan sakali atuh nyempatkeun gitu insyaallah bakal raos gitu terbuka kunaon urang sok loba pasea jeung dulur sabab jarang ngadung jadi suudon nya masangka-sangka leres teh tapi lamun seueur berbicara seueur itu mah insyaallah kalau kusin kuring milik tumetak di itu mah sambil misalkan mah wajib ya mah ngariung keluarga gitu ini kok hajim saja bana teh namun ayah itu iya teh ungkapkan we ngobrol misalnya ayah kan nyeri kasusah kan bingung kasusah kesedih ngobrol kan lu susah meren bantuan bari inyum gitu jadi hari tak ini mana seneng orang terus tuh baru telur gadir besok patungan sama rewang tapi bari inyum gitu atau beres sekalian gitu pantas teh. Oh abdi teh gaduh kaoyong kieu. Oh naon atuh sok bantu abdi maneh mah bisa naon bisa komputer na. Iya bisa mah. Tah. Jadi maju pasantren teh Bu. Walaupun mun teu apal hate namanya otak cek masyarakat teh di ditu mah resep keluarga pesantren mah alakun jeung dulurna. Padahal mah cek simpulna hate mah aya we sih sebenarnya mah gitu kan. Teu apal we kan kulantaran disembunyikan ku jalan ngariung gitu. Hartos teh dengan hese ngariung kenanya aja badi kieu sok dulur ngariung dibagi duit ieu sagepok ewang ah eta mah nu jauh oge cenah teh rata hejo pisan ngananya tapi di ditu ge emang awalna mah kitu bu pangasih puring ngobrolkeun teh ini sempuring ngobrolkeun teh emang aya dalilna jadi aya dulur beunghar toko emas emang beunghar bu toko sempuring boga dulur toko emas beunghar gitu wah beunghar. Jadi mah anjeun nama sabulan sakali habagi. Tama sabulan sakali tapi botak daratan jelema teh. Ya, kolot 100.000, budak anu geus dewasa 50.000, nu leutik 20.000. Ah, daek engke pulang botak isukan. Ahad ge tak kumpulan di cimpuri kudu miluan. Ya emang kudu aya nu kituna sih sisi lain mah. Tapi itu berarti jadi jaminan punya wah ariung lagi mah kan susah teh kan cek tadi kenya uang duitan mah nya alasannya sibuk gitu nya padahal mah udah kabeh sibuknya nyempatkeun kada nyempatkeun gitu kan kardos teh jadi ngadeukeutkeun jeung dulur memang ulah atuh hanyang lah intina mah jadi kan urang teh baheula keur aku ngariung deket ari geus gede jarahunya. Ayat itu hese. Wasuratul kafirun tamnaul kub indan nasi. Ayat maca surat al kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. La abudu ma ta'budun. Wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidu ma abatun. Wala abiduna ma a'bud. Lakum di. Kan ayat ibu maca al kafirun. Belak balik kata teh. Jangan lakum dinukum waliyadin. Ya ya Allah, malam kita bilang malam itu kan bikin nama dua malam itu Allah. Ini akan lakum dinukum waliyadin ya teh hese. Ayah bu, iya mah simkuring, iya mah lencit cerita kisah kumpul. Iya mah nguping nyalira. Meren gemper, babaturan, ngimaman. Apal, menjadi makmum, tadi tukang teh guru. Nah makmum guru iya, meren ge, non grogi.
kabeneran mani hananan lu inget kuliah gitu lho. Ya ayuhal kafirun abudu ma'abudun walantum abiduna ma'abud wala ana abidun ma'abatum walantum abiduna ma'abud wala ana abidun ma'abatum walantum. Belak balik ya marate. Nyangan lah kendinu kembali adin kemana. Nges balik itu ketawa kemana. Berulin. Ah matak bu hati-hati. Ya. Ayah bu emang gitu. Ya mas singkuring ngupinya lisa. Ya mas. Sorry singkuringnya sebagai mama. Ya pasti bapak Tuhan cinta ya. Grogi. Tawa poho mulai potek kan karena inget ya. Matak ngeswek. Anu paling. Nah maca surat Al-Kafirun. Matak nyegah karena kupur cina bu. Jadi orang sok ayah kia bu. Cih. Singkuring naros bu dina hati. Dina kaimu ibu. So kadang ayah kia tuh perasaan hati. Allahu Akbar, tanah pintu ke sholat lah. Dina hati teh. Buka ayah kamang-mangan. Allah gitu. Ayah tuh bu. Kadang gitu tuh. Karaguan weh lah. Urang teh bertanya-tanya tanah pi. Eh, kuburan teh kumahnya tanah pi. Ah, ayah tuhnya kuburan. Atau surga neraka teh. Tanah pi. Allah teh. Ayah tuh bener. Atau rasul. Ah, tanah pi kena Quran mang-mang. Tanah pi. Kodok-kodar teh kadang orang sok terpercaya kan karena kodok-kodarnya lawan ke kodok-kodar kaulang nukenana nuker sesuai jeung kahayang lah bener teh takdir Allah atawa orang sok ngabahasakeun kieu bahkan da mungkin Allah tos nakdirkeun padahal mah ulah aya mungkin yakin eta geus takdir Allah nya leres teh udah meureun urusan geus aya takdir geus takdirna kitu lain meureun deui aya meureun mah berarti mangnya leres teh da emang geus takdir Allah gitu. Jadi leungitkeun bu aya nama bahasa meureun. Da geus yakin takdir Allah. Atawa napi urang kieu nyebutkeun kieu. Kang geus pasrahkeun ka nu di luhur. Bari urang teh nekadkeun Allah teh di luhur. Kupur bu eta teh. Da Allah mah teu di luhur, da Allah mah teu butuh tempat. Atawa napi urang ngahinakeun, pasrahkeun we ka Allah nu dihandap, ngahinakeun leuwih kupur ta bu. Hartos teh. Allah mah kawasa luhur teh lain berarti Allah di luhur kawasa kakawasaanana luhur gitu nu di luhur naon makhluk sok aya istilah kieu marilah kita serahkan kepada yang di atas lamun ngayakinkeun kana di atasna kakawasaan Allah teu kupur nah lamun ngayakinkeun bahwa Allah di luhur mempunyai tempat kupur bu mata supaya ngaleungitkeun karaguan jeung kamang-mangan nu aya di diri urang bacakeun surat Al-Kafirun. Kan kali ulah kesen yang lakum di nuk. Kartos teh. Matak leungitkeun bisi dina hati urang aya mang-mang bu. Nya bisi ieu mah. Nya. Matak cara ngaleungitkeun kitu atawa ngalobakeun syahadat. Ngalobakeun ngaceuk guru abdi mah kitu. Jadi supaya urang dibere hate yakin lobakeun we maca syahadat cenah. Syahadu la ilaha illallah wa syahadu anna muhammadar rasulullah. Bisi urang kakeunaan keur cicing-cicing. Benar teh nya. Itu kiamat kiamat teh aya atawa surga neraka siksa kubur teh. Atawa napi rasul Quran benar itu Quran teh kalam Allah teh bisi ieu mah bisi anu kadu karaguan kitu. Atawa napi benar malaikat teh kitu tah. Mata cing loba maca syahadat atawa Al-Kafirun. Paham nya? Ieu mah sehari-hari bu anu ringan lah urang ge tiasa diamalkeun nya langsung. Wa suratul ikhlas tamnau an nifaq. Aya di surat Al-Ikhlas eta mah matak nyegah kana boga sifat munafik. Dicing loba maca ikhlas bu nya. Sabab urang teh tong hayang bu jadi munafik teh, tong jadi kebanggaan. Misalnya urang berhasil. Wah, berhasil urang ieu. Urang teh bisa pas hareupeun mah bisa naon alus itu, tapi hati mah da urang teh. Urang nyebutkeun berhasil, eta teh dorah kamu. Misalnya urang teh hareup-hareup mah amis mudi lah nya, lain amis bujur. Tapi hati mah keuh. Eta teh munafik, Bu. Jadi ulah hayang ulah boga munafik. Kan jelema teh aya nu jiga kadu. Nu jiga kadu kumaha? Jadi luarna juga cucukan kan kadunya. Jiga galak kitu galang. Security lah security, tapi hartena Hello Kitty. Tapi kadu pas dibuka seungit kan. Makan pelem nu resep mah. Tapi aya nu alerginya mahal di harga teh montongnya aduh teh oh nya montong dibeli dah mahal tajel make kitu bu
Doa nama jika galaknya, tapi hati namanya ah. Seperti kalau orang kering ngadi dikurang gitu kan, juga kandung kan. Ayah anu jika kadong-dong bu. Kadong-dong apa bu? Warna hezo, heran gitu kan. Pas digegel hasil, bahkan nyalap bulu-bulu na. Ayah nuk itu, lahir nama alus jelema teh. Tapi hati nama ngincakan ke orang, ngamusuh. Ya, harus ayah nuk itu. Tete-tete mau napek dulu lengit, ulah seperti kadong-dong. Doraka sama. Jadi lah murang ngaluar ke doil alus tapi hati ngegermet. Doraka ya tete mau napek. Ayo nu mau napek bu. Ditempatkan aku Allah dina naraka panghandap na. Jadi handap meneh jama nu mau napek daripada nu kapir. Naudzubillah ini. Tak ulah ayam jadi nu napek. Ngesih orang masa ayana gitu. Ungkapkan, matak meningkatnya diobrolkan bu ayah kakehe teh. Daripada nyaran lu. Jadi jerawat. Ngesih kakehe sok ungkapkan. Atau ngagorok sing tarik. Kartus tuh. Ayah di jelmatnya anu jika manggu bu. Buah manggu apal tuh. Jadi doa etam alus buah manggu mah. Namun cupatna lima gering jerawat lagi pas dibuka. Nah etam jujur manggu mah. Jadi doa yang nak itu ah dan lagi gitu he. Jujur alus meningkatnya jadi buah manggu bu. Kartus tuh. Jadi dohir batin teh alus biasa we akur jeung dohir batin. Mata surat Al-Ikhlas, kamu surat Al-Ikhlas mah surat favoritnya. Kamu keur salat teh nya eta pasti ieu mah bahkan sok ada sebutkeun ajengan naon? Kulhu gitu nya. Heeh, da anu apal eta teu naon Bu. Mata lamun urang jarah ka makom di nya tah Mama Zakaria, Ibu terang Al-Ansori, Mama Zakaria Al-Ansori eta mah ceurkeun maca surat Al-Ikhlas. Selama 7 bintan, 7 kali jarah gitu. Namun anu bade jarah da caket di dinya di bojong koneng. Nah, maca surat Al-Ikhlas cing saseur-seurna minimal sok abis beuri sok paling 100. Kadang 1000 di dinya baca Al-Ikhlas. Nya, kemah bisa rek ngabring ka dinya, balas ka dinya ngabring gitu. Nya, kemah kali-kali mah urang jarahnya refreshing gitu nya, bari opor refreshing. Jarah gitu. Tuluy aya di surat Al-Falaq ulah undu birabil Falaq eta mah matak nyegah kana hasad al-hasidin. Jadi moal hasud cenah Bu. Aya urang hasud teh doraka Bu eta teh sikeun. Awas ya ku aing ayeuna teu ulah. Hartos teu. Ayeuna maneh ka urang kieu pokona mah engke isuk awas ah ulah. Leungitkeun hate kitu teh doraka Bu. Ya kul hasanat kama ya kul narul al-hatam. Sabab hasud teh matak ngarusak kana amal urang sabetikeun ngarusak kana seuneuh kana suluh beak Bu. Sana aina urang geus ngaji, wah ganjaran hukum Bu ieu teh. Yuk di masjid itikaf. Ngupingkeun sim kuring. Ningali sim kuring teh ganjaran ibu diceritakeun teh lain cek sim kuring. Cekna kitabna kitu. Ibu-ibu ningali sim kuring di melong sim kuring. Nya, anu lah bogoh nya. Ganjaran Bu. Ganjaran. Matak sim kuring bagelak keur ngaji, dipelong ieu wajah guru teh. Ieu dipelong. Sabab pahala Bu. Nya. Ta eta teh geus nyeun kahadean balik we ka dieu kaimah. Nah tete. Ah, aing keuh ka situ. Awas isukan pokona mah tinggalikeun. Dendam lah ka ditu teh. Leungit nu ganjaran. Gampang ibu ngaleungitkeun ganjaran. Jadi kieu ibu dina Islam mah hayang meunang ganjaran gampang. Kartos teu. Gampang Bu. Urang nyeun status kieu we. Bismillahirrahmanirrahim. Bacalah surat Al-Ikhlas. Kecek urang teh. Karena itu akan tadi teh soalnya saya matak naon? Matak moal nyegah tina sifat munaf. Jadi statusnya na WA atau na pindah Facebook orang teh. Pahala Bu dibaca ku batur teh. Tuli batur teh nu maca teh anu ngamalkeun. Oh benernya maca langsung bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad. Ganjaran tuh Ibu. Walaupun ngasih ukur maca jelema kumaha bari ngamalkeun. Gampang meunang naon? Pahala. Atas teh. Aina ibu-ibu hadir ka dieu. Ah hadir teh mawa kue enak mah. Gitu nya. Ditaruang ku nu ngaraji. Maka ganjaran nu ngaji teh anu nuang kue nu dumawa nya. Meunang ganjaran. Lebah ganjaran teh. Hiji urang ngajina, dua urang mawa kue na, yeuh didahar ku nu ngaji. Bae teh matak murangan ganjaran anu ngadahar. Gampang ku aya meunang pahala mah. Nya, artos teh. Kayak ketiap Jumat mawa kue, palana dobel. Mawa kue mah.
Untuk mawa nya biru mengadahana. Sebab lulungan jelema anu mawa kowe supaya menang kawan. Pahala. Itu artos teh. Pahala gampang menang pahala mampu. Tapi leungit pahala gampang deui. Geus ngaji, geus naon urang teh geus ngaji mawa kowe ongko, ngaji ongko, itikaf ongko, ngaji teh kaberes milu, bahkan diperhatikeun. Urang kumaha ustadna dipelong. Deureun-deureun melongna teh ngeceuk-ngeceuk, gitu kan? Kaluar we ti dieu. Hasud teteh bukan dendam ka batur ah kuring tengeunah awas ya tah menjapkeun awas ya gitu hasud teh ibaratna teh beak gampang matak jaga hati jagalah hati jangan kau kotori gitu kan cek lagu teh bener teh nak leungitkeun anggeus atuh hasud cing bersih we urang mah bebas wasuratun nas tamna'u alwaswas. Terakhir surat An-Nas nyegah kana waswas. Urang sok waswas kan nauzubillah. Auzubillah minasyaitan. Auzubillah. Nawaitu, nawaitu. Hah, dikeukeun. Wudu aya nu kitu, Bu. Tapi ka keun ah wudu teh jimrung. Sawak-awak. Eta teh waswas ka deui. Leungitkeun ti setan jiga alus, Bu. Jiga miki. Wah, bismillah. Kadang teh ti setan. Leungitkeun. Pokoknya mah yakinkan we cek Vicky. Nawa itu dua ayo rakyat ada sesuai kepada sejak bina itu. Nggak saya cek Vicky, yakin sah. Gitu. Ulah jika naon, pipik mimikihan padahal setan. Oh, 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 oh. Allah wakbar Allah. Takdir ke sama barang kali, was-was bu kade. Hartos tuh. Nggak saya cek Allah bari yakin. Hartos tuh. Tah bacana solusi non an nah kadang cenah cekot baheula mah lamun boga budak was-was keur wudu dina balong dijeburkeun we cenah naon sulungkeun ka mana ka balong hayang cageur mah aya kolot tapi sok bener bu ari kolot baheula mah nya solusina teh memang kadang teu kaharti ceuk akal urang tapi kolot urang baheula mah sok bener eta teh bisi aya nu boga was-was budak atawa salaki urang was-was kalau di balon ya, ah suruh. Kartos tuh para ibu saraya nak. Oh jam tilu langkung ibunya. Mudah-mudahan manfaat. Naon ilmu anu didugikan kusimpuri. Cing tiasa ngamanfaat kenana. Dikaruatkan iman islamna. Dalam baru menikah rizkina sehat doyer batina. Mudah-mudahan amal ibadah urang ditampi di kubur ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sakitu anu tiasa didugikan kusimpuri. Kirang sarang langkung nanyun kami apuntan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Thank you.